waos jadi tempatna tempat ngobrol gogonjakan. Waos waos warung obrolan Sunda, naon nu diobrolkeun rupa-rupa pasoalan. Waos jadi tempatna tempat ngobrol gogonjakan. Waos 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 warung obrolan Sunda. Aduh, alhamdulillah ya ibu-ibu. Ya teh ti sadayana ti Gempita. Nuhun. Oh. Tata ieu teh ti Gempita sadayana teh pelaku usaha nu aya di Gempita, anggota-anggota Gempita. Ai Gempita teh naon? Gempita teh gerai ekonomi mikro industri produksi industri Tanjung Kerta. Oh, sadayana teh Gempita. Nuhun, lewat forum silaturahmi dan komunikasi UMKM unggulan gitu. Unggulan Kabupaten Sumedang, alhamdulillah. Ya kitu atuh teh Bu Nurul teh abi apalkan Pak Bu Nurul nya. Ieu teh di forum UMKM itu numpang gelisna Bu Nurul. Beulna nya alhamdulillah itu mamerengan. Nah, aya eta Bu Nurul teh dapat itu dicawerak ge ieu teh aya nu ti Bu Heni teh surian. Itu anu minggu kamari gituan. Alhamdulillah dengan sapari. Mana we anu titip teh? Naon teh ge sami abi ge kan ayeuna teh pandemi kieu mah geuningannya anu ti karota teu tiara saarwi kadarieu nya nama abi teh nitip-nitip sapertos di gara-gara termasuk di warung ieu oge panggilan supados tiasa dipaketkeun ka tiasa ka dieu gitu dipaketkeun teh kita ieu teh panggilan naon wae teh Tanjung Kerta ieu sagon mitoha tah sagon mitoha teh itu sagon mitoha produksina sagon kelapa mitoha parigi Tanjung Kerta mohon anu mitoha eta teh anu mitoha asli alhamdulillah. Oke, urang ical di dieu. Taya gurilam ti Guntur Mekar ti dieu. Saperti sale gitu ya teh. Sareng taya kiripik singkong teh tapi dieu ti boros. Panginten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini geus diparayun. Kita tadi geus di dieu tadi manawi teh bunda teh atuh tadi teh Bukan aya kaberegian heula atuh kasih sanes teh. si bunda mah teu aneh. Jika nu heueuh nek-nek tapi sok palaweng. Terus biasa ieu mah. Jika nu heueuh teh geuning nya ieu siap-siap tapi sok palaweng sok pohoan. Tong kitu teh ngata bunda. Terus biasa we. Tapi da urang can lebaran nek salaman heula nya. Minal aidin. Hei. Bye. Tuh benar salam we. Untuk ieu we atuh. Kamu teh geus sadayana. Sok teh ieu teh geuning kieu ya bunda. Ieu teh alhamdulillah geuning. Hormat. Oh keun bae ieu. Sok Aya kopi dablong di Tanjung Kerta. Kopi dablong. Ieu teh keur jualan. Saleun. Oh, kang di dieu. Ai suka teh keur sina ngasal abdi ieu. We pendengar rasa. Lain era apa kudu ngasal lah kan dijual. Kenapa teh ngasaan jeung rasa Aduh, ieu. tah kanekerna. Itu sadaya kali dia. Oh, Lain ieu. Dulu asa abi mah aneh. Asa jaragoan ulang Tanjung Kerta mah utamina mah pamagetna. Karuatan. Lain ke kitu ieu sabaraha hiji ya. Bae mah sorangan loh. Kopi dablong teh ieu. Oh, kopi dablong. Tah. Caket bumi abdi teh. Lamun ieu di ieu mah ulah bakal dijual da karek hiji. Lamun ulang tinju heula ge bae kok aman. Nyaan. Cas. Tah. Jeung dulur mah kudu kitu. Tah meunang ieu teh. Urang teh diusum lebaran nya ieu teh masih lebaran. Mengpeng urang aya di warung obrolan Sunda di Waos. Apa cok teh yang di SMTV poe naon malam naon? Cago pisan. Apa sok nonton atuh teh? Oh, tah. Ayeuna mah biasa nonton. Isukan putih ditonton urang teh. Ayeuna mah sok urang ka pamirsa SMTV. Urang ngawilijeun ke besok urang ngaranna geula. Nah, ka pamirsa ya, pamirsa SMTV nu aya di mana wae, simkuring ti warung obrolan Sunda kali reng-rengan forum UMKM Kabupaten Sumedang nu danget ayeuna diwakilan ku Gempita ti Tanjung Kerta ngawilujenkeun minal
Aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tah, urang sini lubarkeun. Geus lebaran Pak, urang sini lubarkeun nya. Tuh. Tah ieu teh kieu. Ieu teh ayeuna teh ka mana deui ieu teh? Oh, mun ieu teh bade teras we da, Abah ieu teh Teras ka mana? bade teras ka gerai-gerai nu sanes Oh, oge. ngayakeun barang pangintennya. Bener. Tuh balik ka ditu bener tuh. Ya. Tah. Mang. Ieu Bu Nurul bendahara forumnya. Si Amang lalajo dia. Kade si hilang. Kade, oh. Tuh semangat saya. Sidikan. Pak Aep. Iya tah ieu bendahara Pak Aep. Pak Bupati pilih nonton. Hai abdi saha bah? Bunda geus tong bejo-bejo sobat banget. Wilujeng atuh nya. Mudah-mudahan usahana ulah sing lancar atuh anu incaran di dieu oge sing enga panjenengan. Mohon gitu. Hatur nuhun Abah. Mangga. Bade neras we ka ditu panginten. Mangga. Dikantun ya. Mangga. Hatur nuhun ka ibu besadayana hatur nuhun pisan. Aduh, akang pinuh deui enak mah. Aduh, boga kopi dah, Bro. Eta kopi dah, Bro. Jadi kieu dah, Bro, nyi. Dablong. Kang yuk, dalam dagangan pinuh deui yo. Sok eta. Pun bereskeun. Oh, singkong. Kopi dah, Bro. Ieu, bisi aya belan-belan akang, sincus, bawa sumputkeun sok hayang. Hana tong bere we. Kakarek lebaran. Ngomongkeun Batur. lain ngomongkeun pan biteng. Nyari teh ka majikan. Ieu, simpen keun juguhan habis aya jeung lucu. Lain kitu mah alhamdulillah. Alhamdulillah barakallah. Aduh. Alhamdulillah barokah alaika tak simpen. Simpen. Mak apa cenah bere dibagikeun we urang tinyu. Kepala dia Oh, ke deui. Mana naon urang. Naon? Eta peuyeum. Geus dia geuna eta. Nya kita tadi kan kikituannya gawe teh sep. Carangkeun. Ya mah. Ya, terus urang mah geus kolot. Jadi lamun sarangga gitu cing atuh olahraga nya. Nyanya. Olahraga Teh musik anu berurutan matak sehat kanu awak. Kamari ngajaran olahraga jeung barudak poli. Poli urang ngiluang. Cik kitu urang esukan teh bal aing mah. Enten. Duren atuh. Wah, sekali lengan urang doh. Oh, tuh raheut. lain. Matak teh kitu nya. Bener. Olahraga memang Perlu butuh. malah aya istilah kan mensana in corpora sano. Di dalam Tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. jadi Nah. moal sehat untuk olahraga. Nah, tapi kudu nyaluyukeun jeung kemampuan, nah. Ya bener. Artinya urang mah Model di dia. Nah, itu kudu poling-poling atuh da bahaya. Beh jauh. Nah, Heeh. aya nu ngaranna olahraga lain jeung kemampuan unggul. Teu diluyukeun jeung penyakit. Penyakit. Urang mah. Diluyukeun jeung kenyataan. Teu. Diuyukeun jeung situasi. Aya Sama samam. moal cocok. Heeh. Contohna Heeh. olahraga tinju. Tuh. Lamun urang keur nyeri huntu, teu meunang olahraga tinju. Ya teu meunang atuh. Teu meunang. Apa bila ku keur nyeri huntu lanjut tinju? Anu diteungeulanana lain musuh. Lain musuh. Kalah wasit. Kalau wasit nyeri huntu tinju. Tah, teu meunang. Contoh, nu darah tinggi. Nu darah tinggi teu meunang olahraga acel-acelkan atau lompatan teu meunang. Nah, kumaha? Aya khusus. Nu darah tinggi, Pak. Dahar khusus, olahraga khusus. Naon daharna? Naon tah? Daharna mah taraje. Nah, si Tambang, parasit. Nugel. Olahraga lagi khusus. Wah, geus ka mana kana ieu mah. Biasa ngobrol jeung nugel. Olahraga na. Anu silengkeun. Olahraga maneh tina suhunan sampai 5 kali. Turun Teu darah Ya, tinggi. lain ulah dipicotot sama heureuy. Urang mah geus kolot ieu. Paling oge senam. Ya bener. Olahraga teh dengan gerak-gerak. Senam lansia. Udang isuk nyebor kemang. Bener. Olahraga tuh teh gerakan. Ya, di itu mah ulah subuh. Aya disebut tiporos, senam tiporos, sis, tiporos. Senam nu kikituan tadi, senam tiporos. Osteoporosis akang. Tak eta, senam oasis. Geus sih aing ngomong cadel ieu mah hitut bentes. Hai, senam naon tuh? Asporosis. Osteoporosis. Eta maksudnya eta, tapi pan ya. Ai dia mah kaulinan olahraga senam. Unggal poe, unggal sore, unggal subuh, urang saya senam. Naon? Olahraga, apa gitu tuh? Hei, tah. Oh silat, pencak silat. Sarua olahraga, ngan pada hari urang mah kan silat teh ukur kemangna we, bungkul nu penting aya gerakan. Ari geus kolot pedulikeun jeung tulang. Nya.
jeung tulang urang mah. Kekuatan. Apaan aja, kulantaran biasana eta teh atletnya, geus kolot ieu. Ningali budak main voli, Bener. ngiluan voli. Kata orang smash manehna. Jeleng teh smash. Tuh, begitu turun pan kitu tah. Bener. Syukurna teh apaan papan teh jadi kitu tah. Mah biasa. Cing benar. Tapi dah, Urang mah ya. geus kolot. Di dia teh baru atlet. Atlet naon? Atlet. Kan geus saplak pakai kacamata eureut. Aha. Ai atlet teu menang make kacamata. Tembak. Geus buka tinggali. Nemakna naon? Baheula mah tembak gitu, jedor. Malahan ieu. Cek beja nu beunang dipercaya. Di Sumedang teh Jatirangon, pamarentah Kabupaten Sumedang teh aya karep rek bangun lapangan tembak di Jatirangon. Halus keur bulan-bulan bener make bulan-bulan gitu kah pergi ditembak. Heeh. Cus payahna. Oleh naon? Kayak jadi dulu ditembakkan teh cus. Halus. Geus di dawan jadikan di ditembak. Tapi kieu bos. Di nu lapang tembak mah eueuh dagang. Eueuh dagang. Udah bisa ngetembak Tapi di nu olahraga poli mah UMKM teh loba nonton dagang. Bener. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tuh, beres. Calik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Sabruk. Waduh, alhamdulillah. Ayo naon ya? Official. Pelatih. Coba cari. Pelatih rada aneh. Aneh kumaha? Nah, make nyanyanak parut. Itu antisipasi. Pilih aya pemain anu keseleo, abdi terus makel jahe kantun marun. Manajer. bisa Nah, manajernya anak minyak kelapa. Upami aya teh Israel diurutan. langsung nurut. Antisipasi. Calik. Mantap. Lah, ya geuningan bet mawa rombongan tagoni. Tagoni. Teh rombongan poli. Kela. Mana ieu pelatih anu istrina mana? Iya. Oh iya, alah ibu. Beda apa bolot di antara ieu mah. Ya teh UMKM kan? Eta manajer meni ulah we urang kieu. Manajer ieu teh. Manajer. Tapi naon ka Pak Haji Umum? Bagja. Salam. Alhamdulillah. Dulur Pak Haji Umum. Lain manajer. Manajer. Ali Pak Haji Umum mau manajer Persib. Sarua manajer. Iya manajer poli. Beda. Beda. Siap. Kan aing mau napan. Manajer bedana naon? Naon bedana? Pak Umum masuk hartos. Ya. Seur hutang. Aing suga teh. Tino lain katingal tino pamenteu. Paingan. Aing bereon. Paingan. Di sidik-sidik, suka teh manajer dulur Haji Umum. Nah ieu mah jiga sengklek. Cicing Kang, ya alhamdulillah. Itu ti osas baheulana teh dibuka wae maskerna mah keur. Keun ada masker shootingnya. Dia mangarang deui karena disiplinnya. Tak ieu teh ti osas pamuksinnya. Tuh alhamdulillah pamuksin ti baheula. Apa urang Cimalaka? Manajer. Geus nyapa. Sareng ibu saya teh. Ibu Lilis Ibu Lilis di mana kemudian di mana? di Tanjung Kerta. Oh di Tanjung Kerta, tapi di Latin nama di osasnya. Di mana Tanjung Kerta? Pelatihnya Pak Budi. Tuh, Pak Budi. Penanggung jawabnya Pak Muksin. Terus Bapak Cecep Supriyadi MPD. Aduh. Eta pendamping. Alhamdulillah. Namun kelepapet teh guru KB. Nya. Alhamdulillah guru. Aing guru. Ibunya ge guru olahraga. Aing ibu sareng di mana? Akang Nah, ieu nanya kita salah kita we. Gopola lah yo, gelis. Alhamdulillahnya. Sok sadan urang dina masalah Covid-19 ieu dilarang berkumpul-kumpul. Ali olahraga mau wajib. Wajib. Salah sahijina ieu budak nonoman-nonoman nya ieu teh remaja putri. Kudu terus ningkatkeun. Layana kudu sehat. Prestasi. Heeh, kudu sehat. OTD obat tambah darah kudu tah. Oh bener. Iya. Tablet si tablet beureum teh. Tablet beureum wayahna geulisnya. Sabab naon? Generasi penerus teh gumantung ka hidup kabeh. Nah, gumantung ka lamun ieu budak geus kawin, budakna teh sehat apa nek kumaha eta stunting kena. Bener. Stunting kopi. Cangkir. Jadi kudu turut karena program-program pamarentah nembus di programkeun. Ya, kawan. Menang teh kuring ngomentar kayak atlet. Mana? Sok nantung. Sok. Nantung. Tah tinggal ya alhamdulillah. Ieu teh asa kurang jagung tapi jagung kan poli. Yo, kita Bupati teh boga sebenarnya boga simpati. Cik simpati teh naon?
Simpati, gini anu urang teh sok simpati ka Dadang nih gitu leh. Nya singkatan Oh singkatnya juga KUD. gitu. Yang penting mah Islami. Cik, ieu ketika geulis ieu budak. Naon sabab geulis? Papaes dikit ditiungan. Cik kareuna meneng saruakeun ditariung kabeh. Alhamdulillah. Supaya naon? Upami anu muslim. Nya upami anu sanes nya mangga eta. Urang mah yang muslim. Ya. Oh. Apa nih mah olahraga tas fisik tadi. Is, Jadi haludang. geus. Paksa kayak makin baik gimana geus bukulan bisa maldo kaca. Atuh, meureun udah dagang jepit mal payu ai kudu di muslim bae mah. Karena mah kumaha we. We bayan geus. Eta mah akidah nya. Lamun urang ngomong ngabahas kadinya jerona luar biasa. Wari mah nganggo kerja. Heeh. Di buku jeung teu mah urusan maranehanan. Lain tapi Pak Bupati bisa nama. Oh ya moang ge mah. Ge mah ge pasti bakal dikeluduk. Atau ieu yang Bang Walikeun. Tah, intina mah kadinya teh dibahas kemudian jawaban sok digongkeun wae. Alhamdulillah ya ibunya. Apunten kasadayana sanes kirang sono ah. Mana? Kadieu ngalih kadieu. Oke lo. Oke ngagunuk. Nah, ya alhamdulillah. Iya. Apunten abis teu malami. Nya. Malami di dia. Nah, emang latah we gawe teh kitu. Intina mi HP meureunannya ka hidup sakabe. Kemajuan Sumedang di bidang olahraga teh urusan hidupnya. Anu dibimbing ku Ibu Lilis. Ya. Ibu Lilis. Sok buahnya sing sehat Ya. orang Sumedang. Amin. Naon sababna? Aya teh keur ngeujeunna urang teh prihatinnya. Iya. Lamun masyarakat Sumedang teu sehat, arek kumaha atuh? Ya. Urang contohan ku urang sadayana. Nya teu sehat geus jelas gering gua tuh. Hah, mata teh urang ulah gering. Kudu kumaha olahraga. Aya istilahna mensana in corpora sano. Di dalam Di tubuh dalam yang sehat. tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Jika Nah, ieu gitu. jika guru SD lan Pak Kudi lan ditunjukkeun teh. Heeh. Bisa nih. Heeh. Ibu Heni Malah. Kumaha teh? Hah? Oh kumaha? Sehat. Tah. Mantap. Lain mukul Urang lepok. Oh. Dan lain ngan ukul poli di Sumedang teh. Malah aya sepak bola putri. Anu dipimpin teh ku Budewan Cinot. Ibu Dewan Cino, anu ti Tanjung Kerta. Ayeuna mah khusus ngokolakeun atawa ngawangun masalah sepak bola putri. Cino teh landihan ngaran kadedeun. Naon teh? Nami asli nama Bu Heti Andorina. Aduh, Ibu Heti Andorina, anggota DPRD. Ya. Mudah-mudahan we merhatoskeun nya. Ka urang sanes ngumpul ka olahraga kawaos oge singkat Ibu. Gitu. Pamain putri juara teh di Kertamekar, asuhanna Ibu Kepala Desa Olis Karistiana. Olis, Ya. barengan jeung guru di FDM. Oh, Si Guris. Alhamdulillah rambung pan. Ojo Elis anu ti kecamatan. Nya. Bukan apa. Sami kana poli ge anjeunna. Anjeunna oge kana poli oge. Kan ieu teh murang kalihna buku Olis. Oh, buku Olis. Leres. Salam ongkas sadayana. Nya. Ya. Intina kade. Bapak mi HP, geuring sakade mi HP. Tanjurkeun olahraga di Kabupaten Sumedang sing ngajawara di tingkat nasional.